Assalamualaikum. Sebelum menyimak konten ini, mari kita dukung kanal dakwah ini agar berkembang dengan cara subscribe dan nyalakan loncengnya. Jazakumullah khairan kasiro. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad sami'a, dan sungguh Allah telah mendengar. Sungguh Allah telah mendengar. Qad sami'allahu qaula, ucapan alladzina, orang-orang yang qalu, mereka telah mengatakan, innallaha, sesungguhnya Allah, fakirun, itu fakir, wa nahnu, dan kami, agnia, kami kaya. Walontong sanaktubu, maka kami akan mencatat, kata Allah, ma qalu, apa yang telah mereka ucapkan. Waqad salahumul anbiya, dan pembunuhan mereka terhadap para nabi, bighairi haq, dengan cara yang tidak hak. Wa naqulu, dan kami juga mengatakan, duku, rasakanlah, adabal hariq, siksaan yang membakar. Zalika, itu semua, bima qaddamat aydikum, disebabkan oleh apa yang telah disempurnakan oleh kalian. Secara wafatnya telah dilakukan oleh tangan-tangan kalian. Wa annallaha, dan sungguhnya Allah, laisa bidzallamin, tidak akan mendzalimi, lil abidi, bagi hamba-hamba yang berdosa. Alhamdulillah, wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu, amma ba'du. Ikhwati iman rahimakumullah, urang ngalajenkeun pembahasan surah Ali Imran. Ayeuna lincah ka ayat 180 hiji. Saur para ulama tafsir, pembahasan tentang perang Uhud mah rengse dugi ka 180. Nah, 108 hiji terus ngawitan menten pembahasan nyata ngeunaan paripola orang-orang Yahudi. Namun munasabah ayat, jadi keterikatan ayat satu sama lain termasuk dengan ayat sebelumnya yaitu 180 ke belakang, ini masih ada kaitannya. Di antaranya seperti kaitan bahwa orang-orang yang bakhil itu di dalam ayat ke-180 kemudian dikatakan bahwa mereka mengatakan Allah fakir. Jadi munasabahna hiji waktu mah jelema koreteh ku alatan alasan da abi mah fakir. Ya, jadi anu koret nu beunghar nu fakir. Lamun nu beunghar koret mah kaharti saja, da aya nu dikoretkeunna, boga duit, boga harta. Anu jelema fakir koret henteu. Koret henteu. Ngoretan naon kan teu boga duit. Nah, karena memang persepsi kita bakhil itu berkaitan dengan harta saja. Padahal harta itu satu di antara banyaknya karunia Allah Subhanahu wa taala. Nah, lihat di ayat 180-na. Bima atahumullahu min fadlih. Nah, mereka itu bakhil terhadap apa yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan dari keutamaannya. Nah, keutamaan Allah itu bukan hanya harta. Seperti dalam surah Al-Jumu'ahnya ayat 10. Faida qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Kalau sudah didirikan sholat Jumat, maka beredarlah di muka bumi dan carilah karunia Allah. Naon teh? Karunia Allah teh rezeki artos manis. Nah,
memang artos termasuk tapi henteu artos hungkul. Nah, apalagi kalau dikaitkan dengan ayat selanjutnya, wa idza ra'aw tijaratan. Kalau engkau melihat mereka tentang perdagangan, berarti melarian artos. Tapi karunia Allah itu bukan hanya uang. Justru karunia Allah itu sangat banyak, termasuk ilmu, pemahaman, silaturahim, kenikmatan melihat bumi dan seisinya. Itu juga karunia Allah Subhanahu wa taala. Termasuk badan kita, waktu kita, tenaga kita, pikiran kita, itu juga karunia Allah karena diberikan oleh Allah. Nah, makanya kalau dalam konteks karunia Allah tong anu beunghar hungkul nu koret teh, nu pakir oge bisa koret. Nah, koretna lain harta da eueuh. Koret naon atuh? Koret waktu. Sare we, hubung oge lain hudang. Meni koret padahal waktu dibere ku Allah tina umurna dipake salat ge henteu koret. Bantuan atau ieu cenah haroyang keur mager teh. Malas gerak koret eta ge, koret naon? Koret tanaga. Nepi ka aya jelema koret seuri. Budak mah koret seuri gitu. Jadi semua karunia Allah Subhanahu wa taala itu adalah wasilah kita untuk berbuat baik. Orang yang tidak mau memberikan apa yang telah Allah karuniakan dari apapun, harta, umur, badan kita, pikiran kita, itu disebutnya bakhil, koret. Nah, Fatimah maksud Ustaz cenah abi sok hemat, sok api, abi koret teu nya. Ai bedana koret jeung hemat naon? Pilih abi teh disangka nama hemat padahal mah koret, atawa anu koret nyangkana abi mah hemat. Nah, sebenarnya sederhana garis pemisah antara orang yang bakhil dan orang yang hemat. Orang yang hemat itu akan menahan harta keluar kalau bukan untuk peruntukannya atau waktu untuk pemenuhan kewajibannya. Tah eta koret. Sedangkan orang yang hemat itu dia tidak akan menahan kalau memang untuk peruntukannya, untuk dikeluarkan. Kieu contoh sederhana. Si bapak teh geus boga kewajiban ka ibu mere resiko, jang biaya sakola, jajan budak. Nepi ka budak oge geus apaleun jatahna teh 10.000 sapoe. Terus nagih budak teh pamana jajan 10.000, cicing atuh jajan wae. Padahal eta teh hakna. Tah si bapak teh koret. Tapi lamun misalna teh geus dibikeun 10.000 terus menta deui, cek si bapak teh kan atos dipasihan. Ah ieu mah jang sakola, ieu mah jang nabung. Ah dasar bapak koret. Nah, salah nu kitu mah saya koret tapi hemat. Jadi kuduna budak teh kasih bapak, si bapak dasar hemat. Eta mah saya. Nah, ibu oge sami, apalagi laki-laki itu dia otaknya itu punya hipotalamus. Hipotalamus itu otak yang bertanggung jawab untuk melindungi, untuk menjaga keamanan, melindungi, termasuk melindungi keuangan keluarga. Jadi lamun bapak-bapak misalnya dipenta nu di luar kewajibanana rada hese, otak hipotalamusna keur bekerja. Karena dia sedang mengatur, oh ieu mah keur balanja engke, ieu mah keur kabutuhan engke, ieu mah keur nabung, ieu mah keur wakaf. Mun ibu nyungkeun di luar eta teu dipasihan tong nyebutkeun koret. Nu koret mah ciga Abu Sufyan. Kumaha cenah ceuk isina teh Nabi itu cenah Abu Sufyan meni koret. Nah itu make koret segala. Tara mere resiko kajaba lamun kudu dipenta heula. Lamun dipenta oge aya leuwihna pulangan 500 perak ditatanyakeun. Tah koret anu kitu mah.
Jadi Islam proporsional. Jadi antara orang yang bakhil dan orang yang hemat. Orang yang hemat itu justru bagus. Asimtu hikmatun. Hemat itu adalah suatu kebijaksanaan. Aduh kadang wa qalilun fa'iluhu, tapi sedikit orang yang melakukannya. Hemat. Nah, itu jadi orang yang hemat. Nah, itu kaitan kenapa munasabah ayat antara 180 dengan 181. Ada lagi seperti Imam Al-Baydawi dalam kitab tafsirnya. Beliau mengatakan bahwa kalau di ayat sebelumnya mereka itu orang-orang Yahudi dan Nasrani setelah selesai perang Uhud, orang-orang mukmin itu drop mentalnya, terus diminta ketika akan berperang pergi lagi itu harta-hartanya, mereka tidak mau memberikan. Nah, ini sampai mereka itu bakhil, tidak mau memberikan pajaknya untuk peperangan. Nah, kemudian itu dikatakan cenah bahwa itu adalah serangan orang-orang munafik kepada orang-orang Islam dalam perbuatan. Sedangkan di ayat 181 ini serangan orang-orang munafik Yahudi di Bani Qainuqa yang mengatakan bahwa Allah itu fakir, kami kaya. Ya teh dipenta ku Rasul para sahabat, siapa yang akan meminjamkan kepada Allah? Jadi dipenta sok saha anu rek pinjemkeun harta ka Allah keur perang, keur di jalan Allah, maka Allah akan membalas dengan melipat gandakan. Nah, diserang tak mental orang mukmin, pemikiran orang mukmin itu dengan mengatakan anu nginjem atuh berarti fakir. Namun Allah nepi ka nginjem ka kami berarti Allah fakir. Tah kami mah burhan. Cek orang Yahudi teh. Nah, itu Fatimah rahimahullah itu kaitan munasabah ayatnya. Jadi kalau yang di ayat 180 ke belakang berkaitan dengan perilaku serangan itu, sedangkan di ayat 181 serangan mental dan pemikiran yang meragukan orang-orang yang beriman gitu, tujuannya itu. Nah, ikhwatimah rahimakumullah itu munasabah ayatnya. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, kemudian di ayat ini laqad sami'allahu, sungguh Allah Subhanahu wa taala telah mendengar. Asbabun nuzul ayat ini ketika diturunkan ayat di surah Al-Hadid, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifu lahu ad'afan katsira. Siapa yang meminjamkan kepada Allah dengan pinjaman yang baik, maka Allah akan melipat gandakannya. Ai qorodo itu artinya itu dalam bahasa Arab tikus yang suka menggigit. Mata beurit mah mun aya bolu tara nyaplok satengahna beak henteu kumaha karogotan we ali saeutik leuwas indit heula oke saeutik heula nepi ka beak satengahna tapi henteu dicaplok siga ku buaya atau ku kudani nya si katawa urang hawok gitu nya henteu tapi digegelan we saalita dari sebut nate korodo beurit pagawean beurit ngagorogotan bahasa orang mah ngagorogotan. Kenapa orang yang meminjam itu disebutna ngagorogotan? Karena ketika mengembalikannya dia mengembalikan diangsur, dicicil, saeutik. Nah, makanya korodo ini sudah jadi bahasa orang kiridit. Jadi korodo teh kiridit ngan ulah we atuh ngatikeun mangdal ladzi yuqridullaha qardan hasanah. Siapa yang kiriditkeun ka Allah ku kiridit anu sae. Jadi teu ngeunaheun sabab kiridit mah bahasa orang gitu. Jadi asa artina mah kitu. Nah, qorodo itu disebut meminjamkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa disebut meminjamkan? Karena Allah Subhanahu wa taala akan mengganti
Nah, mengganti nah bukan tanda bahwa dia itu fakir. Siga kieu aya dunungan terus boga ajudan. Dunungan teh misalna makan di restoran. Terus weh ceuk dununganna teh ka ajudan bayar heula. Eta fakir sanes. Si dununganana teh nu ngagaji eta karyawan ajudanana terus bayar fakir lain. Henteu. Tapi kerek digantian. Nah kitu Allah Subhanahu wa taala ge miwarang ka urang sadayana sok tambutkeun ka Allah, ka orang-orang beriman, ka fakir miskin, ayeuna ka Palestina, ka mujahidin teu nya, ka perang, tah engke Allah nu bakal ngabales anjeun. Atuh geus we Allah langsung meni kudu ka kami heula. Lamun bener mah Allah sanabeunghar sok we atuh langsung tulungan mujahidin. Urang teu kabagian kahadean. Mun ku Allah langsung diturunkeun misalna pertolongan langsung. Da bisa Allah mah Bu. Contona sapertos dina nalika orang-orang para sahabat berperang ke Mesir terus teu aya tuangun sama sekali terus we cumping ka laut ku Allah didatangkeun ikan anbar. Ikan anbar mah lamun basa urang ayeuna ikan paus. Nu gedena ikan paus teh kelopak matana didiukan ku 13 sahabat mahi Bu. Teh matana hungkul didiukan ku 13 sahabat mahi. Ta eta teh karunia Allah diberikan langsung seperti kitu. Tapi kan urang lamun dibere kitu, urang teu kabagian pahala. Teu kabagian kahadean, eueuh timbul kanyaah. Orang-orang fakir di sekitar kita sepertos janda-janda masih banyak anak yatim, para lansia. Eta teh ku Allah bisa dibikeun langsung. Tapi nitah ka urang, tah eta teh dina raraga urang meunang kahadean, kajalin silaturahim, kanyaah nepikeun kangke si yatim, si lansia, si janda teh malih mulang tarima ka urang minimal ngadoakeun. Sok ngadoakeunana ge Bu tara kagok. Nya matak merena entong saeutik tara kagok. Sok tukang coet. Sabaraha eta mah? 20.000. Piragi batu 20.000. Sekali cuma piragi batu dikasakeun dibeulina oge 20 si mangna teh dedungal kakna ngadumal. Tapi sabaraha eta mah 20 bayar langsung. Hatur nuhun tas kitu. Aya keneh naonna doana atos we 20 mah sesuai perjanjian nembuhan naon deui. Tapi lamun kurang teh sabaraha 20 leuwihan 10.000. Tah 10.000 jang ujangnya. Alhamdulillah Bu Haji, abi macan haji bae didoakeun. Cing sarehat, istrina cing sehat, abi mah geus teu boga pamajikan bae didoakeun cing meunang. Barudak cing saroleh, cing bala tah murudul eta doa pirage ku 10.000. Jadi Allah bisa ngabikeun langsung tapi urang teh meunang kahadean, teu meunang bagian. Tidak mendapatkan kebaikan dari itu. Nah, iya orang-orang Yahudi mah mendingeunah celetukna teh atuh mun Allah nginjem ka urang mah fakir, urang nu beunghar. Nah, ikhwati rahimakumullah itu dikatakan oleh orang-orang Yahudi. Asbabun nuzul ayat ini orang Yahudi berkata, "Innallaha fakirun istaqrada minna wa nahnu agniya." Orang-orang Yahudi berkata Allah itu fakir, meminjam kepada kami, berarti kami itu kaya. Dugi kadina hiji riwayat mah aya hiji Yahudi namina teh Finhas. Si Finhas teh di penta untuk untuk meminjamkan pada Allah Subhanahu wa taala. Ini orang Yahudi. Nah, ieu sebatkeun teh kataban Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a Abi Bakrin radhiyallahu anhu. Nabi menulis bersama Abu Bakar semoga Allah beridai kepadanya ila Yahudi Bani Qainuqa kepada Yahudi Bani Qainuqa yad'uhum ilal islami
mengajak mereka masuk Islam, wa ila iqamis sholati, dan juga mendirikan sholat, wa ita'iz zakah, dan juga mengeluarkan zakat, wa an yuqridullaha qardon hasanah, dan juga meminjamkan berinfak pada Allah Subhanahu wa taala dengan pinjaman yang baik. Fadakhala Abu Bakrin radhiyallahu anhu, maka Abu Bakar datang pada mereka data yaumin suatu hari, baita madarisihim, pada rumah tempat-tempat belajar mereka. Fawajadan nasan katsiran minal yahudi qad istama'u ila rajulin minhum, orang-orang Yahudi keur dari ajar, keur ngaraji. Yahudi ge sok ngaji, sok ngaji cenah pada seorang di antara mereka, yuqalu lahum Finhas bin Azuro, Finhas bin Azur naminate, wa kana min ulamaihim, dia itu termasuk dari ulama-ulama orang Yahudi. Yahudi ge boga ulama. Nah, kemudian wa ma'ahu khabrun akhor, bersama mereka juga ada rahib-rahib yang lain, yuqalu lahu Asba, namanya Asba. Faqala Abu Bakrin li Finhas, kemudian Abu Bakar berkata kepada Finhas, ittaqillah, bertakwalah pada Allah, kan anjeun mah ulama, apa ilmu, apa Taurat, wa aslim, dan masuk Islamlah. Wa wallahi innaka la ta'lamu anna Muhammadan Rasulullah, demi Allah kamu tahu sebenarnya Nabi Muhammad itu benar adalah Rasulullah. Nah, kenapa? Qad ja'akum bil haqqi min indillahi, dia telah datang dari sisi Allah dengan jalannya benar. Tajidunahu maktuban indakum fit Taurat, kalian mendapatkannya tentang Nabi Muhammad itu tertulis di dalam Taurat. Fa amin, maka berimanlah, wasodik, dan benarkanlah, wa akridillaha qardon hasanah, dan buktikanlah keimanan dan kebenaran kamu itu dengan meminjamkan kepada Allah dengan pinjaman yang baik. Yudhilkal jannata, Allah akan memasukkanmu ke surga, wa yudha'if laka thawab, dan akan melipat gandakan pahala bagimu. Jadi Bu, mun orang-orang jahiliyah Arab musyrik satacan datang Nabi Muhammad, pas datang Nabi Muhammad terus Islam teh, dia pahala kebaikannya tidak akan dibalas karena dia berkeyakinan bukan karena Allah. Dia sok sodako, sok infak, bagir, tidak akan dibalas. Tapi adilna Allah, dosana tidak akan disiksa, mau dihitung. Lamun masuk Islam usia 40, tah sebelum usia 40 dosa selama jahiliyahna dihapus ke Allah. Tuh untung kumahanya. Tapi untuk orang Yahudi, kebaikannya akan dibalas tetap, karena ketika dia di Yahudi melakukan kebaikannya iman pada Allah. Nah, kecuali kalau tahu bahwa itu menyimpang, tidak ada dalam Taurat, itu mah dosanya tidak akan diberikan pahala. Nah, tapi dosanya selama dia jadi Yahudi, ku Allah ge dihampura. Berarti yudha'if laka thawab, Allah akan melipat gandakan bagimu pahala. Jadi sameme abus Islam jadi Yahudi, pahalana diperhitungkan ku Allah, abus Islam dibere oge ku Allah. Terawas kumaha gitu. Nah, maka ikhwatimar rahimahullah, setelah itu faqala Finhas berkata, ya Abu Bakrin, wahai Abu Bakar, taj'umu anna rabbana yastaqridu amwalana, kamu itu mengaku bahwa Allah meminjam harta kami. Wa ma yastaqridu ila fakir, anu nginjem kajaba jelema fakir, minal agniya atau minal goni, dari orang yang kaya. Fa in kana mataqul haqqon, lamun anu diomongkeun ku anjeun bener yen Allah nu nginjem terus ka kami nu nginjem, atau fa innallaha didan la fakirun, kalau mun kitu mah Allah fakir, wa nahnu agniya, kami nu beunghar sabab kami nu diinjem. Geus nginjem can acan, can mere-mere acan, karek sebutkeun sok pinjemkeun ke Allah, can mere teh, tapi geus ngomong kami kaya, Allah pak fakir. Wa innahu yarhakum anir riba, dan sesungguhnya dia melarang kami dari riba. Wa yutina, tapi kami diberi harta untuk melakukan riba. Walau kana gonian, lamun sebeunghar
ma'atona riba tuh moal mereka kami riba bikin disebut Allah teh ngaribakeun da ngalipat gandakeun. Nah ikut ya ieu pinter kebelinger teh kieu moal da tuh payunan jamaah teras disumpingan ku ustad anu sanes alim lamun katawis leuwih teu apal tibatan ieuna no tibatan anu nanya sieun pangarah pangaruh pangarih leungit sieun pangarah pangaruh pangarihna leungit mata ustad anu kieu mah mengamankan jamaah menang diajarkan itu ke lamun geus tamat ti kami kakara naik tingkat menang diajarkan itu nah terus gitu tidak boleh bertanya geus nu kitu mah teu ngomong tuturkeun weh kiai mun teu percaya ka kiai. Jadi Fatimah kalau seperti itu ini sudah ada rasa ketakutan mata urang mah diajar sok we ka saha teu kudu dibatas ngawas di dieu henteu tutup we Ustad Miftah henteu sok ti amun sawae ge candak supados awan supados ibu kamuna seueur wawasannya itu luas dan juga tidak ada pemutusan, tidak ada gulu, tidak ada satu penghormatan yang berlebih-lebihan dan juga yang dikutuskan dan dihormatkan juga akan terjaga. Sebab mungkin lamun tos kitu mah nya jadi hese salah, teu bisa salah, nya salah gitu. Akan terjadinya seperti itu. Ustad eta teh piraku, ustad juga punya rasa. Nah, Fatimah rahimakumullah dikatakan seperti itu ku Abu Bakar ka Pinhas teh eta Pinhas ngadon malik siga nu pinter. Pagodi ba Abu Bakrin ta Abu Bakar ambek nu kieu mah geus lain diajak debat da jelema ngarti tonjok we langsung jebret eta mah hareupeun jamaahna nya hareupeun jamaahna da jamaahna ge teu ngalawan naha atuh ngaledek Allah. Ieu ustad ngaledek Allah ustad. Ya ulama rahib Yahudi ngaledek Allah tak diantep eun-eun ngabela. Ta atas kitu merenanya mayu laporkeun ka dunuanana ngadatangan ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad eta Abu Bakar nonjok kami. Nabi tidak satu pihak. Tanya ke Abu Bakar, kunaon Abu Bakar nepikeun ka anjeun nonjok ieu jelema. Cek Abu Bakar teh caritakeun, nyaeta ku kami teh diajak masuk Islam, didakwahan, terus diminta untuk meminjamkan pada Allah. Celetuk teh nyebutkeun Allah masana fakir, kami beunghar, tonjok langsung. Geus lamun tidak ada perjanjian antara kami dengan engkau, Abu Bakar teh geus dipaehan ku kami. Padahal Abu Bakar itu orang yang lemah lembut. Mun ku Umar geus teu kabayang. Tapi nu datangna Abu Bakar. Tapi salemah-lemah lembutna Abu Bakar mun agama jeung Allah Subhanahu wa taala jeung Rasulna dihina langsung galak. Maka jadi orangnya gitu entong tibalik. Ai ka papada muslim galak, ai ka Zionis ngabela ulah. Nah, kemudian disebutkan sebenarnya setelah itu inna adwallahi qaulan aliman, sesungguhnya musuh Allah telah mengucapkan sesuatu yang sangat rongkah. Za'ama anallaha fakirun, dia mengakui Allah itu fakir, wa annahum agniya, dan mereka menyangka dirinya itu kaya. Ghadibtu lillahi fadarabtu wajhahu, maka aku marah atas nama Allah dan aku memukul wajahnya. Wajahada dzalika Pinhas, ceminas entu lain kitu Yahudi. Fa anzalallahu taala, maka Allah menurunkan ayat ini raddan ala Pinhas wa tasdiqan li Abi Bakrin. Karena kan Nabi tidak mengetahui bahwa saksi ieu nu lapor ieu tidak ada yang
Terus turun ayat ieu laqad sami'allahu qaulal ladzina qalu innallaha faqirun wa nahnu aghniya. Nah, itu disebutkan tentang asbabun nuzul ayat ini. Nah, ikhwati rahimakumullah, tapi Allah tidak marah langsung menghukum si Pinhas yang menghina Allah. Allah hanya mengatakan sanaktubu ma qalu. Kami akan mencatat apa yang mereka katakan. Nah, padahal Allah bisa ngadab, turunkan adab, tapi Allah mencatat. Allah Maha Rahman Rahim. Sugan jelema ieu aya tobatna salila dibere keneh napas mah ku kami. Mata ku kami dicatat sugan engke tobat menyesali perbuatanna. Lamun teu tobat akara ku kami bakal disiksa. Wa ma kana rabbuka nasiya, dan tidaklah Tuhanmu itu lupa. Duh ya. Imam Asy-Syafi'i dugikeun ka nangis nguping ayat ieu. Wa ma kana rabbuka nasiya. Cukup kalau kita mau berbuat maksiat, ingat pada ayat ini. Allah tidak akan lupa. Allah tidak akan lupa. Nah, kemudian waqat lahumul anbiya'a bi ghairi haq, dan juga pembunuhan mereka kepada para nabi. Ya kan Yahudi Bani Qainuqa. Dan setelah Bani Qainuqa itu hidup pada zaman Nabi Muhammad tidak dibunuh kan? Nah, orang-orang Yahudi. Bahkan mundur ke belakang, Nabi Isa juga tidak dibunuh oleh orang Yahudi, ya, diangkat oleh Allah. Yang disalib oleh orang Romawi itu adalah siapa? Yudas Iskariot. Nah, kemudian mundur, Nabi Musa juga tidak dibunuh oleh orang Yahudi. Adanya pembunuhan orang Yahudi Nasrani Bani Israel kepada Nabi itu kepada Nabi Zakaria dan Nabi Yahya, pembunuhan. Nah, itu maka diatopkeun bahwa mereka membunuh. Ya, ikhwatimar rahimakumullah. Perbuatan itu ada orang yang melakukan, ada juga orang yang tidak melakukan tapi ikut membenarkan. Bahkan lamun bisa mah maneh ge hayang gitu. Nah, orang-orang yang seperti itu terlibat pada pokokna pada asalna. Jadi aya batur anu labuh digebrus. Terus diseungseurikeun ku batur. Urang datang ngilu nyeungseurikeun. Sanajan urang anu teu ngagebruskeun, urang oge kabagian dosa tina eta. Jadi khatimah rahimakumullah, walaupun kita tidak melakukan tapi hati kita itu mendukung itu, kabagian dosa. Makanya di dalam hadis dengan man ra'a minkum munkaron falyughayyir biyadihi. Siapa yang melihat kemungkaran, ubah dengan tangannya. Fa ilam yastati fa bilisanihi, kalau tidak kuat dengan lisannya. Fa ilam yastati fa biqalbihi, kalau tidak bisa dengan lisannya maka dengan hatinya. Bahwa aful iman, itu iman yang paling lemah. Berarti tidak boleh kita membenarkan, mengikuti. Bukti dari orang-orang Yahudi ini betul tidak membunuh Nabi, tapi kahayang nepi ka percobaan ngabunuh Nabi mah atas ayat. Termasuk ketika Nabi diracun kan orang Yahudi teh. Diracunna ku orang Yahudi ingin membunuh Nabi, tapi ku Allah disalametkeun. Nabi Muhammad SAW tos digegel, tos diheungeum, dibalem, diwatosan ku Jibril. Langsung gitu. Nah, dijaga. Sabab lamun misalna teu diwartosan ku Jibril, Nabi Muhammad meninggal dunia karena orang Yahudi anu kieu teh. Aing dipaehan. Eta dak ku Nabi malaikat Jibril gitu. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, itu dikatakan qatlahumul anbiya'a bi ghairi haq. Jadi mereka tidak membunuh Nabi. Karena terjadi pembunuhan Nabi itu zaman Nabi Zakaria dan Yahya. Tapi mereka dikecam juga. Itu seolah-olah cek Allah teh Allah apal hate maneh anu aya kahayang maehan Nabi. Tegar. Allah nepi ka ngabejaan kitu. Dina hate mah kitu sebenarnya. Wa naqulu, dan kami akan mengatakan nanti kalau kalian tidak bertobat, tuku
rasakanlah oleh kalian adzabal harik, siksa yang sangat pedih yang membakar. Jadi haroko itu akroko itu artinya membakar, siksaan yang bakar. Dalika itu semua siksaannya itu bima disebabkan oleh apa? Qaddamat aidikum, yang telah dilakukan oleh tangan-tangan kalian. Makai suku tuh. Makai wajah tuh. Makai awak tuh. Mah gak tuh tenak tuh awakan mah kumaha ieu leungeun. Kenapa atuh disebutkannya qaddamat aidikum, diperbuat oleh tangan-tangan kalian. Fatiman rahimakumullah, penyebutan tangan itu menggambarkan kesempurnaan perbuatan itu dilakukan oleh tangan. Tangan lebih bisa sempurna melakukan sesuatu dibanding anggota badan yang lain. Sok bu, kieu tiasa, tiasa. Kieu tiasa, tiasa. Kieu tiasa, kieu tiasa. Kieu tiasa, tiasanya leungeunnya sok kusampean tiasa. Harese. Pikir ka barudak anu kitu, oh ini origami bisa leungeun ndama sapertos kitu. Termasuk nulis, ngagambar, nya nyiwitna aya cocok sireung, aya cocok ieu, aya ngagaplok, aya ngusapan, aya nonjok, aya ngorowot. Itu tangan lebih bisa berbuat lebih sempurna ketimbang yang lain. Ya. Aduh, abi nyeri kunaon? Dicaboknya, dicabok ku bibir. Bisa nyabok ieu nya. Dia berbuatnya itu lebih banyak, lebih bisa melakukan segala sesuatu. Makanya ini nanti ditutup ku Allah ketika di hari kiamat itu yauma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, dan tangan-tangan mereka lah nanti yang akan berbicara. Allah alam gaib berbicaranya seperti apa, apakah mengeluarkan suara, tapi kalaupun harus dimengerti oleh kita, maksud waktu kalimu itu artinya kan berbicara itu mengeluarkan informasi. Berarti kalau mengeluarkan informasi tidak harus berbicara, dengan sidik jari pun bisa dikeluarkan informasi gitu. Sederhana. Nah, kalau misalnya ingin dimengerti, tapi kan Allah Maha Kuasa, bisa jadi itu ngomong langsung bersuara dan yang lainnya. Nah, tangan itu melakukan suatu. Makanya dengan kalimat Allah menggunakan tangan ini menggambarkan kesempurnaan perbuatan yang dilakukan oleh orang Yahudi. Nah, sabab aya perbuatan anu dilakukan tidak sempurna. Jadi aya sampurna mah otak pikiran, hate nganiatan, leungeun jeung awak ngalakukeun sampurna. Tapi kan ada perbuatan anu leungeun teh ngalakukeun tapi niat hate henteu. Ya, siga anu ngabohong dosa teu can tantu, sabab aya nu ngabohongna teh teu apal. Ya, berarti dia itu tidak dilakukan secara sempurna. Nyiwit dosa teu? Dosa teu? Nyiwit saheula bener, saheula. Nyiwit si bapa henteu nya. Nyiwit saheula, lamun nyiwit teh nu disangka si bapa, ai teh si bapa salaki batur. Dosa teu? Tidak sengaja. Itu sengaja. Maka ada perbuatan tangan yang kadang dilakukan secara tidak sempurna karena hati dan pikiran juga tidak mendukung. Tapi ini bima qaddamat aidikum itu menegaskan bahwa apa yang dilakukan oleh orang Yahudi itu sempurna. Niat aya, pikiran oge sudah memikirkan, dan tangan itu mengeksekusi. Itu mengeksekusi. Makanya sebut bima qaddamat aidikum, karena disebabkan oleh apa yang telah kalian perbuat.
Wa annallaha dan sungguhnya Allah laisa bidzallamin lil abidi. Allah tidak akan mendolim kepada orang-orang atau kepada hambanya. Ini yang menarik, kalimat abid itu hamba betul. Tapi di kalimat yang lain hamba Allah itu disebutnya ibad. Wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi haunan. Nah aidina ibadur rahman mah ibad, aidi dia mah nu darorasa orang Yahudi abid. Karena Allah menggunakan kalimat ibad itu untuk hamba Allah nu saroleh, nu beriman, nu balalageun. Sedangkan abid itu Allah menggunakan hamba untuk orang-orang yang kafir, yang berdosa, yang munafik, yang fasik, itu dikatakan dengan abid. Nah, masalahna naha atuh Allah moal ngadolim ka hamba anu darosa. Lamun Allah moal ngadolim ka hamba anu balageur, pantasnya? Pantas? Jadi Allah mah moal ngadolim ka hamba anu bageur, siga urang ka budak bageur mah urang moal galak. Tanya moal nyarekan. Tapi lamun urang moal nyarekan ka budak baong, pantas teu? Pantas naon pantasna Pak Haji? Coba kudu dicarekan. Ya mah moal ngambek ka budak bageur, pantas teu? Lamun moal ngambek ka budak bageur, pantas. Lamun moal ngambek ka budak bageur, pantas? Pantas? Pantas naon pantasna? Hah? Kan tadi kayak budak baong. Moal ngambek ka budak baong, pantas? Naon pantasna? Baong. Tuh, berarti eta mah teu pantes. Teu pantes bageur ai ku sabab baong mah. Tapi Allah nyebutkeun moal neunggel ka budak baong pantes. Nah pantes da teu baong terus atuh. Budak teh aya cicingna teu baong terus aya bageurna. Tah Allah teh walaupun pada hamba yang berdosa Allah mah moal nyiksa, itu aya dosa nama. Allah akan proporsional menyiksa hamba itu sesuai dengan dosanya. Tuh sugan ditambahan keheul. Tah urang mah sakapung sok kitu nya. Teu proporsional. Nya budak teh baong, tapi ku sabab baongna hiji waktu keur bageur teh eta budak angger we teu dipuji, teu diieu, mane masna aya hayangnya, rek nipunya. Oh, jadi gitu. Itu tidak proporsional. Jadi Allah mah proporsional. Sanajan ieu hamba teh suka berdosa, tidak akan disiksa kecuali hanya dosa yang telah dilakukan saja. Apalagi yang beriman katanya. Beriman mah geus pasti tong wakamah anu bageurna, anu bauna ge dihampura dipikanya ka Allah. Siga urang ka budak bageur, budak mama kunaon? Sanguna bahe. Oh, cek bios tas piceun meh. Ya tambihan deui. Bageur budak bageur. Sok ka budak bregong. Mama bahe. Ieu teh make duit meuli teh. Dahar cokot lah. Itu teh proporsional. Nah, itu Allah itu menyebutkan wa annallaha laisa bidzalamin lil abid. Reug urang nguping ieu mah. Reugnya urang sakumaha berdosa ge moal didolim ku Allah. Tapi lamun dari sisi yang lain mah urang justru kudu hariwang. Nah, nya Allah mah bakal memperhitungkan tiap kecil pun dari dosa kita. Jika dina surah Al-Baqarah entos kalangkung lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Astagfirullah. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tubu yuhasibkum bihillah. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Allah akan mengampuni siapa yang Dia kehendaki dan Allah juga akan menyiksa siapa yang dikehendaki. Cing ibu regreg atawa sieun nguping ayat eta. Oh berarti loba dosa. Sabab anu ka kupingna Allah akan menyiksa. Abi mah regreg naha. Fayaghfiru Allah mah bakal ngahampura.
Mohon tak eta kupingna eta teh regreg urang teh teu hariwang dikersakeun loba dosa ge masih ada peluang Allah ngahampura lamun ninggalkan eta tapi lamun ninggalkan upayuan di lima yasa leres ibu kedah hariwang nahan saleutik wae perbuatan bakal disiksa jadi eta kedah proporsional membaca ayat insyaallah kayak orang lanjutkeun maaf bila netaroskeun heula cekap qulu qali hada wa astaghfirullah li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh